Tah teh ieu wangsit nu sakitu ateuna ti zaman Prabu Siliwangi berarti nepi ka zaman ayeuna gitu. Ieu teh perjalanan negara gitu, khususnya di urang gitu. Ayeuna teh ieu nepi ka 60 hiji keneh. Karena kamari 2019 jeung 2020 ayeuna 2020 sampai 2020 hiji. Tetap pada dasarna urang mah anggap dongeng gitunya. Pada dasarna cara teh mah aya misalnya ketepatan kebenaran eta mati Gusti Allah gitunya. Aya kasalahan ya aya ti urang pribadi kan gitu. Ieu mah pencaraatan tema urang supaya nyaho karena istilahna leluhur urang, supaya nyaho urang bisa menghormati negara urang, menghormati para ulama, jeung menghormati kasakabehna gitu. Kita menandai mag direkam gitu kudu assalamualaikum urang. Gitu. Dina assalamualaikum dina ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah. Dimana orang dina penting ayeuna arek ngabahas uga wangsit Siliwangi. Dimana uga wangsit Siliwangi ye numutkeun carita samemeh mundurna Prabu Siliwangi eta tina kerajaan nyaeta nurunkeun wawangsit. Lamun cara teh mah kerajaan aing teuing eueuh, tapi cara teh mah aing tetep eksis gitu. Nepi ka hareup sabab aing dibere kaleuwihan ku nu kawasa gitu. Tah dina ieu teh dina adan teh ayeuna teh bait 60 teh jarayana buta-buta teu sabaraha lilana bongan kacida teuing nyangsara ka somah loba somah ngarep-ngarep caringin rentas di alun-alun. Ka 60 hijina buta bakal jara di wadal tina pamolahna sorangan pasti bukti na mangsana nyata mun geus katembong budak angon wanci datangna mangsana loba nu ribut. Ieu teh 60 sampai 62 artinya disebut jarayana buta-buta eta. Hiji jarayana buta-buta eta kan jarayana, lamun jarayana eta kan loba nya. Lain kecuali jayana eta berarti hiji. Bisa disebut satu tokoh kan gitu. Lamun jarayana ieu kan berarti loba. Jarayana buta-buta. Buta kunaon? Apakah teu bisa nempo? Apakah teu bisa neuleuh? Apakah teu bisa kumaha? Tapi butana buta pola pikirna jeung buta hatena gitu. Dina ieu teh sabenerna. Jadi buta teh lain buta matana gitu, tapi buta mata hatinya, buta telinganya gitu. Buta dina sagalana gitu. Teu sabaraha lilana ieu bongan kacida teuing nyangsara ka somah. Somah loba somah ngarep-ngarep caringin rentas di alun-alun. Disebut somah teh jelema teu boga. Gitu. Jadi jelema rakyat leutik kos urang somah kumaha sih. Disebut somah teh geus puguh ayeuna posisi urang loba nyangsara ka somah urang. Gitu posisina. Loba somah ngarep-ngarep caringin rentas di alun-alun disebut caringin ye. Disebut caringin teh sahiji pamimpin artina. Hiji pamimpin anu bener-bener hubu dunia gitu. Hiji pamimpin ieu. Jadi
mantakna caringin mah disimbolkeun nyaeta ku batur oge kitu ku dulur-dulur ku para sepuh disebutna kasarna teh mah sayang jurig gitu caringin mah sayang jurig gitu caringin eta sayang jurig sayang setan lah uka-uka gitu segala macam eta artian caringin kemudian disebut caringin jelema anu hubu dunia itu pamimpin anu hubu dunia itu masalah urusan caringin ayeuna teh loba nu sangsara jadi karena cara teh bongan kacida teuing gitu maksudnya dina aturan segala macam itu kan gitu mandakan rakyat ieu lobana ngarep-ngarep caringin rentas di alun-alun apakah ieu caringin ieu bisa rentas gitu di alun-alun ieu di tempat nu rame maksudna di tempat nu rame di alun-alun deh tumbangna gitu si pemimpin ieu di tempat nu rame gitu cara malam secara dia tendohirkeun ayeuna ku demonstrasi gitu itu tah ieu caringin tumbangna gitu lamun secara tema bisa tumbang gitu ya henteu salilana ku demo gitu intinya teu bisa salilana ku demo tapi jelema-jelema anu arif billah nu ma'rifat ka Gusti Allah anu geus karunya istilahna ka masyarakatna itu seperti istilahna para wali-wali anti Banten anu di Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, anu luar Jawa, Pulau Sumatera, Kalimantan, Papua itu khususnya anu merangkup karena cakupan neta negara Republik Indonesia ieu lamun geus ngadoa bareng kabeh ieu di Jawa ge bisa urug gitu jalan tema secara tema rukiah jarak jauh gitu rukiah jarak jauh caringin ya bisa budal kabeh gitu secara tema jadi kan jelema-jelema oge anu bener-bener ngarasa gararaga anu ngaranna anu anti agama anu istilahna cara tema rakyat letik teh nganggapna selain jelema we lah hina gitu secara pamolahna gitu ieu caringin masalah caringin itu lanjutanna 61 buta bakal jara diwadal tidak pamolah sorangan jadi cilakana mah sebenarnya ku pagaweana sorangan gitu kan ku pagaweana sorangan gitu secara dohirna kan gitu secara tidak sengaja gitu nyen aturan seperti ayeuna Omnibus Law gitu aturanna kan gitu jadi kan pada dasarnya jadi rancu akhirnya kan blunder gitu dalam mensarakeun ayeuna tina pamolah sorangan pasti bukti namangsana nyata mun geus katembong budak angon wanci datangna mangsa loba nu ribut datangna mangsana loba nu ribut jadi dina artian budak angon ieu disebut budak eta teh lain budak jelema itu disebut budak eta teh lamun secara bahasa agamana eta teh hamba angon eta pamimpin itu hamba Allah nu dijadikeun pamimpin itu mantap ieu budak angon ka ilmuana ka ilmu agamana ilmu negarana luar biasa itu mantap lamun arek ngaku budak angon silahkan sah ya kan gitu cuman kan tadi teh ya kapasitas jeung kualitasnya ya koski ieu teh hamba Gusti hamba Allah budak teh budak Allah hamba Allah usik malik segala macamna eta tadi nurut ka Gusti Allah karena aturan Gusti Allah syariat Islam khususna ieu teh lain syariat nu sejen ieu syariat Islam gitu ya khusus syariat Islam hamba Allah itu jadi ciri contoh budak angon eta anu geus puguh dohir nyaeta hiji Presiden Soekarno itu kunaon Presiden Soekarno bisa disebut budak angon pada dasarnya sesuai jeung karakter jeung faktana Presiden Soekarno apakah pernah teu diatur ku Amerika
teu pernah Presiden Soekarno diatur ku Amerika. Ya kan awalnya itu. Kedua budak angon eta Gus Dur. Gus Dur kunaon disebut budak angon pada dasarnya dina sesuai jeung fakta. Teu bisa digular gilir ku Amerika. Teu bisa diatur ku Amerika, mantangna ditumbangkeun. Eta Gus Dur. Itunya. Adapun nu sejenna tetep secara kedaulatan eta di ataeuna ku Amerika secara negara ya gitu, secara kedaulatan. Adapun Cina di dia posisinya menguasai secara ekonomi. Gitu dua ya gitu. Mantakna Presiden Soekarno ieu dikudeta tahun 19 genep tilu ya. Lain genep 5 lain. Genep tilu Pak Kawal ya. Dari mulai genep tilu ya. Itu pada dasarnya kunaon itu dikudeta ieu. Pada dasarnya ya Amerika ieu ingin menguasai. Karena kan Amerika dan cara teh mah punya disebutnya punya jasa disebutnya. Punya jasa ngebom Hiroshima jeung Nagasaki. Jadi Indonesia ieu di dieu posisina bisa lepas di penjajahan Jepang gitu ya gitu. Ieu gara-gara bom cik manehna gara-gara bom Hiroshima jeung Nagasaki gitu. Peakan gitu. Nah. Gitu. Terus nah anu bikin fatal ieu dina ieu teh. Anu bikin fatal dina masalah urusan Freeport. Itu sebenarnya aslina. Gitu. Jadi sampai dina sejarah geus jelas nah eta mah urang sampai ungkap sejarah oge gitu bari sampai John F Kennedy eta sepakat jeung Presiden Soekarno menolak. Gitu, sepakat gitu. Tetap nak dikelola ku Indonesia gitu carana mah gitu. Terus sebagai intelijenna Amerika mah tetap tengah arti kumaha ge. Akhirnya kan tembak mati. John F Kennedy eta keur pawai. Terus Presiden Soekarno eta dikudeta. Carana kumaha? Carana menggerakkan G30 SK PKI. PKI ieu kieu tadi teh sebenarnya dalangna aslina luar negeri. Ayeuna urang ribut masalah urusan PKI. PKI-na mana? Gitu. Gitu. Ayeuna PKI keur nyieun rencana ya. Ayeuna posisi PKI keur nyieun rencana arek intina rencana naon lah teh nyaho kitu. Intina rencana goreng. Barisan Islam sarua keur istilahna siap-siap. Pada dasarna ai abdi mah secara pribadi kan gitu. Marebutkeun naon? Gitu. Jadi dia teh marebutkeun naon? Gitu aya marebutkeun naon? Ungkit-ungkit masalah baheula percuma. Masalah baheula diungkit-ungkit. Gitu. Ya nu geus mah geus, cuman kembali deui ka dasar. Adapun istilahna tadi teh masalah urusan ieu mah itu intina. Misalnya dosa masing-masing tanggung dosa masing-masing. Lamun arek bener-bener ngabebener negara, iya dina pihak PKI kudu sadar, kudu istilahna tobat, dina pihak istilahna barisan, istilahna aktivis maupun Islam sarua kudu bisa minta maaf. Ya kamana kudu ngagabung nang yang hareupeuna kudu keluar. Gitu karena pada dasarna yang biang PKI atuh malah aya di lembur di negara urang mah. Malah aya biang PKI mah sebenarnya mah. Da asli nama sebenarnya mah anu diatenkeun ku CIA itu mentakna. Jadi ayeuna aya nu keur dirancang ku negara lain ku negara lain ku bagian disebut PKI lah ada urang mah teh nyaho PKI nu mana kan gitu. Mohon ieu Gitu. Baban eta kan gitu nya urang teh nya nu keur dirancang ayeuna siasat ayeuna keur dirancang siasat anu arek anu ngayakeun gerakan anu jeung naon kan percuma teu aya istilahna paedahna gitu. Ongkoh kabeh maju arek memperbaiki negara nyubur makmurkeun masyarakat jeung bangsa khususna negara jeung bangsa kan tadi teh. Tapi ieu masalah baheula dibawa wae atuh percuma. Mantap cik yang Prabu Siliwangi dina ieu di tukang gitu nya.
ulah ngalir ka tukang dina perjuangan teh. Maksud ulah ngalir ka tukang teh lamun bener hayang anu bener naon ulah ngalir ka tukang. Dosa si anu ulah dibawa tapi urang ngarakep deui kabeh, maju deui kabeh. Gitu. Kalau bener deui negara anu salah benerkeun anu ieu benerkeun gitu. Jadi lamun mama masalah deui sabari ngabener atuh mal nepi ka kiamat ge moal jadi atuh naon oge. Ulah pun negara anu sakitu gedena nya gitu. Ngabangun pila we nu leutik gitu. Lamun patoja ieu mah misalnya Kang Andres jeung ieu atuh mah jadi. Gitu beneran. Nu aya engke nu sabeulah sungsuhunan nilep ka ditu, nu sabeulah nilep ka dieu gitu. Lamun niat membangun gitu. Jadi mual muncul disebut paribasa gemah ripah loh jinabi disebutna. Itu. Katakan balik deh ke budak angon. Wanci datang mangsana loba nu ribut gitu kan. Iya budak angon geus ikut serta ya ulah salah. Lamun secara teh manehna ngamonitoring gitu. Dan cara tahu jadi monitor manehna gitu. Jadi monitor. Budak angon ieu gitu. Andakna. Ieu budak angon disebut budak angon eta hamba Allah. Itu hamba Allah anu bener jadi pageh nyekel agama Allah gitu. Jadi lain luar agama Islam gitu lain belakangan gitu dina ieu teh itu anu disebutkeun mantak cik kolot teh mah aya peribahasa legok tapak genteng kade itu ilmu agamana luar biasa syariat tarekat hakikat ma'rifatullah ieu gitu. Nah ucapanna saciduh metu saucap nyata lamun dibandingkeun juga urang jauh. Urang merukun wudu gitu nyaulin. Barah. Bib, barah bib. 14. Astagfirullah, rukun wudu sih ya 14 gini. Nah kumaha jadi budak angona gitu kan. Jadi masalah budak mah kabehan oge sah bisa gitu. Jadi hamba Allah maksudnya secara harfiah artiana gitu hamba Allah. Jadi hamba Allah kabeh bisa satria-satria nusantara eta gitu. Hamba Allah budak teh hamba ngabudakeun teh ka Gusti Allah gitu lain ka manusia gitu. Pan di dieu kan aya angon beneran. Angon ieu lain ngangon non ngangon embe beneran ngangon kebo ngangon meong kan ngangon banteng. Tadi dieu teh disebut ngangon teh ngangon budak angon teh pamimpin artina angon teh sebenarnya. Angon teh pamimpin. Gitu. Diwaris langsung waris ti Gusti Allah itu waris jadi jadi budak nama bisa kabeh tapi cuman jadi angon aja itu bisa kabeh gitu karena ia makan waris gitu dalam tema kos kumaha ayeuna cirina waris kos cirina waris misalnya teu tatapa eta jelema teu istilahna kadeka ditu pada dasarna ngajalankeun istilahna jalan tamanan kahirupan secara biasa wae tapi ditunjuk ku jelema secara tema secara tidak langsung bisa jadi pemimpin eta budak angon eta waris ngaranna jadi ieu mah kan anu kiwari mah tatapa di dieu ka gua Budawang ka gua Poek gitu lah ka gua Caang gitu segala macam kan gitu hayang jadi pemimpin dipilih jadi pemimpin ieu mah didorong ya mah demokrasi eta selesai gitu Kang Badru demokrasi ya selesai gitu maksud dina ieu teh aya budak angon nu ieu mah gitu cara sama dipunculkeunna gitu lain secara demokrasi pemilihan tapi secara pengangkatan gitu nanti disebutnya secara aklamasi itu secara aklamasi ya ieu mah itu disebut budak angon teh antakan aya urang mah geus puguh urang mah rumah tapi heula nya gitu syariat kan di masalah urusan syariat urang mah jauh kan gitu yang ieu mah bahasna budak angon ieu tuh di dia teh budak angon teh dasarna ya tingkatan waliullah kan gitu tingkatan waliullah kan tadi itu ya saciduh metu saucapna gitu. Karena segala ucap Gusti nilai Gusti ngadenge Gusti kan gitu segala macam langkahna Gusti gitu intinya mah dakna disebutkan saciduh metu saucap nyata gitu ya.
mangsana di mana budak angon wanci datangna mangsana loba nu ribut. Loba ribut kunaon ieu teh gitu. Lain protes ke awal ieu teh. lain protes lain ieu teh. Loba nu ribut ieu teh. Ributkeun naon? Ributkeun kekuasaan. Ieu aing budak angon aya yang dihareup, ieu aing budak angon yang dihareup, ieu aing budak angon yang dihareup. Gitu. Dalam tema ieu aing satria piningit bisa ngabener negara ieu yang maju. Misalnya ada 2020 sampai 2020 hiji. Oke deh pada 2024 kan gitu nya. Ieu teh budak angon kara katembong doang can keluar ieu. Jadi lamun aya artian budak angon bakal muncul 2020 hiji dina Wangsit Siliwangi ya kara katembong. Kara mau katembong doang seperti halna belajar silat, mudan belajar silat gitu kan. Aya nu bakat jeung teu kara katembong doang. Oh si mudan bakat, aya bakat kan gitu. Kan belum tentu. Dia jadi seorang atlet. Gitu. Dan bakat seperti Athena Pramuka lah ke awalnya gitu. Gitu kara katembong doang gitu posisinya. Tapi katembong oke emang geus ngabahayakeun gitu. Bagi orang-orang intina penjahat lah gitu. Penjahat wanita apa namanya? Gitu. Tah loba nu ribut, mimiti ributna di dapur. Dapur ieu teh menurut artian di dia pribadi nya gitu. Secara istilahna analisa gitu, tapi tetap bisa dianggap kebenaran. Di dapur ieu teh disebutna gedung DPR MPR. Dapurna ieu teh lain dapur lembur ieu, dapur negara. Anu siap menyajikan apapun masakan kebijakan lah intina gitu. Ima kan masakan kana dapur gitu. Masakan anu ngeunah anu henteu gitu pikeun saha anu di dapur teh. Pikeun tamu, pikeun keluarga, pikeun masyarakat kan gitu. Ieu ti dapur. Dapur teh seperti dapur DPR MPR ieu. Ieu bakal ribut dina jero MPR DPR MPR teh ieu. Bakal gelut ieu, bakal gelut. Ieu kawal ieu. Gitu. Gitu. Jadi encan parah gitu ya. Cuman ya ke depan ya, ke depan gitu. Analisa tiap lima segitu. Terus di dapur teh laju selembur apa ngaranna geus ribut di gedung DPR MPR. Terus dilana anu sajen-sajena anu ieu kan gitu. Ieu pasti kan ka bawah ka lembur ya. Ka lembur. Kan mimiti ribut di dapur, khususnya DPR MPR aju di dapur laju salembur jadi sanagara ieu kabeh ribut sakabeh gitu nu bodoh jadi garelo ieu di dieu teh kurang gelona karena kan teu jelas maksudna karena teu boga acuan pamimpin anu bener gitu dasarna di iming-iming ieu iming itu kan pada dasarnya disebut arek meunang ke negara teh nyaho mah enake bajingan ya gitu. Ya nama nu bodoh jadi garelo, nu garelut dibantuan, nu garelut dibantuan, lo ban ngabantuan. Dibantuan aku saha budak buncireung kokolotna sebenarnya. Gitu. Panyakitna mah budak buncireung ieu budak buncireung. Budak buncireung ieu hangeho. Budak buncireung ieu disebut budak buncireung ieu budak anu kubu dunya gitu. Lamun secara pawayangan ieu si Dorna ieu. Dorna ieu pawayangan. Dorna gitu. Dorna ieu di kolotana ku Dorna ieu ku Dorna gitu. Tuh. Tah di kolotana ku Dorna budak buncireung jelema anu mementingkan pribadi berbicara untuk rakyat gitu padahal mementingkan untuk pribadi kekayaannya pribadi ketika kalian udah saya dimajukan oleh kalian saya tendang semuanya gitu ya eta budak kuncireung gitu jelema sarakah intina mah gitu ieu teh kokolotna mah gitu hayang menguasai semuanya segala lini gitu. Pandakan dina masalah budak buncireung ieu ente bisa disebutkan ayeuna di dalam negara, ente bisa disebutkan di luar negara gitu. Karena kan tetap pada posisinya ieu budak buncireung bisa dalam negara dan luar negara ieu budak buncireung ieu. Jadi ingin menguasai kan gitu. Itu
Terus bisa labas teh tapi ke 2020 hiji. Tah teh posisi teh ngudarkeun ayeuna ngudarkeun budak janggotan. Disebut budak janggotan eta ngaranna budak teh kembali deui kana hamba. Hamba Allah. Bukan berarti urang aya janggotan budak janggotan gitu lain. Budak eta hamba Allah anu disebut elmuna linui. Legok tapak genteng kadek teh cikolot gitu nya. Elmuna linui. Budak janggotan eta hamba Allah anu biasa nyampe anu sok nyampekeun bebeneran. Eta teh budak janggotan. Anu hak wal hak, batil wal batil, eta budak janggotan. Seperti contoh bisa digelaran ayeuna Habib Rizik Syihab, ya gitu. Disebut budak janggotan. Gitu. Iya ilmunya lebih tinggi daripada budak angon nih, gitu. Karena kan budak angon iya menginduk kepada budak janggotan. Ya budak janggotan. Disebut budak teh lain ngabudakeun, gitu. Mantakan secara diartikeun budak jeung caangon, ayo bocah mah bocah bae, lain deui jeung budak. Gitu nya, awal ayo budak mah hamba Allah anu sok nyampekeun bebeneran gitu. Budak janggotan teh. Cirina janggotan teh maksudna lain cirina kudu aya janggotan lain. Tapi anu sok nyampekeun bahwa bebeneran seperti halna amar ma'ruf nahi munkar. Karena kan posisinya negara orang iya, negara orang. Kunaon ieu kok bisa disedak-sedekeun ka Islam sih? Kan gitu. Pada dasarnya gitu. Dina ieu wangsit ke depan negara bakal dibalikeun deui kana undang-undang 1945 gitu. 1945 undang-undang TKB dilebur 1945. Terus dinas undang-undang 1945 iya ditambahan deui ke ku Islam, ku agama maksudna ku aturan Islam gitu dina ieu teh. Itu diatur di tambahan deui ku aturan Islam. Anu can sampurna disampurnakeun gitu. Disampurnakeun. Pada dasarna ieu nu berjuang mana sih sebenarnya ke negara ieu. Mandakna tadi teh ya sabenerna anu ewa ka Habib katurunan Rasulullah, cucu Rasulullah, khususnya Habib Rizik, Habib Bahar, Habib Nusajena gitu nya gitu. Terus Habib Nusajena anu dina aya dina hak posisina dimusuhan bangsa asing padahal lain asing itu ingat di dia. Pada dasarnya dikuatanna ku mana? Ku pribumi anu mana? Seperti halna Presiden Soekarno eta katurunan putri Pulau Dewata. Can pernah di mana-mana oge disebutkan katurunan raja, tapi raja baheula saha kan gitu. Gitu kan? Katurunan raja teh menurut analisa tiap teh ya masalah raja teh Nabi Sulaiman alaihi salam gitu. Nah, itu mantap. Nah, bakal muncul di Sunda cenah gitu. Mantap. Sunda eta lain suku, lain ras, lain agama, tapi Sunda eta adalah firqah. Firqah eta golongan gitu. Lamun secara dikiwarikeun Sunda eta nyaeta seperti halna ayat tasawuf gitu. Orang-orang tasawuf Sunda teh gitu. Ahli-ahli tapa gitu nya gitu. Ahli-ahli tapa. Di mana ieu fotokopina Sunda sebenarnya lamun arek digali ya ayana posisina ya di Baduy. Gitu. Di Baduy pedalaman ieu nepi ka kiwari orang Baduy teu wani muka lalakon masalah urusan ieu sebab sieun manehna oge kaleuluhurna. Sieun kaleuluhurna.
Kawal terpercaya silahkan datangan ke Baduy. Apa bener yang disebutkan di Baduy itu bisa sampai kaki warican bisa dibuka masalah urusan lalakon. Itu. Bandakna engke mah datang deui ka awal aya rahasia eueuh di Baduy sabenerna gitu nya. Da abdi mah sieun ka itu ge. Itu. Sieun teu buka posna. Tah jadi tina ieu teh antara perjuangan dua keturunan Nabi Sulaiman alaihissalam, keturunan Rasulullah. Itu mantak ulah aneh sebagai orang sebagai orang Nusantara, orang Indonesia, orang Palestina bisa istilahna ngabebaskeun Palestina eta nyaeta orang Indonesia, orang Nusantara, karena sababiana di ditu teh kuil Salomon, di dieu katurunan Nabi Sulaiman ya wajar. Gitu beneran urang gitu. Aju ayeuna Sunda kan golongan dia sebenarnya gitu. Ieu nyekelna kitab naon sebenarnya kan gitu. Apakah kitab buatan pribadi dirinya sendiri menang manggi di leuweung atau kumaha kan gitu. Jadi Sunda ieu selama istilahna analisa abdi teh dina Sunda ieu golongan nyaeta golongan tasawuf sungsuhunan dasar gitu, dat sifat asma afal gitu. Eta mah sebagian gitu orang-orang tasawufnya da urang oge dah urang syariat nu pultat paletot orang tasawuf. Tah aya baraha sebenarnya golonganna kan gitu, aya Sunda, Kejawen, Buddha, Hindu. Eta masih kan golongan sebenarnya golongan kene eta. Golongan lain agama eta. Iya golongan. Gitu. Masih kena golongan gitu nya. Pan di urang oge aya golongan NU, Muhammadiyah, Persis, Al-Wasliyah, terus Ahmadiyah, Muhammad nanti loba lah pokoknya mah 37 golongan. 73 golongan. 73 golongan gitu nya. Aju nu diagem ku orang Sunda ieu sabenerna asli. Nah, analisa tiap sesuai perjalanan gitu sabenerna. Naon nu diagem ku orang Sunda teh? Secara informasi gitu. Ieu teh nu diagem teh kitabna kitab Jabur anu diwahyukeun ka Nabiullah Daud alaihissalam. Itu pantes jelas lamun kita Jabur pan Nabiullah Sulaiman alaihissalam keturunan Nabiullah Daud itu kan. Dan Nabi Sulaiman eta posisina kan tadi keturunan orang berarti dia di Nusantara di Indonesia gitu. Tak itu. Jadi nu diagem teh naon sebenarnya ku orang Sunda? Kitabnya kitab Jabur. Secara analisa gitu. Kitab Jabur eta 60% tasawuf itu 40% syariat dina ieu marifat dina ieu mantap bisa dibedakeun jeung dibandingkeun antara Sunda, antara Kejawen, antara Hindu, antara Buddha. Ieu dina posisina teh dina masalah urusan praktek. Orang Sunda tidak mengenal namanya ya tadi teh ya kembang kantil, tidak mengenal kopi hitam, kopi pahit, kopi manis, kopi pahit, terus tidak mengenal cara tema dina sesajen nu sejena eta orang Sunda teu mengenal sebenarnya. Teu mengenal. Teu mengenal orang Sunda karena pada dasarnya geus ngaliwatan daripada syariat. Gitu. Kang Badu. Teu mengenal cuman geus ngaji loh. Gitu. Geus ngalangkah gitu. Eta orang Sunda. Mantak orang Kejawen. Mantak kan bisa dieukeun ku urang. Orang Sunda eta
ngalekeun nyiwit. Asli Sunda ngalekeun nyiwit. Diciwit sapodo teuing. Nyiwit moal. Orang Sunda. Karena pada dasarnya golongan tasawuf, lain nu aing. Dia tentang Gusti Allah gitu. Kejawen ieu. Karena kan orang syariat. Orang syariat mah nyiwit oke. Diciwit gak mau. Kayak gitu. Orang kejawen. Jadi orang syariat. Modal diurang we ayeuna. Lobana orang syariat kan gitu. Dicokot doang ya harta urang 1.000 2.000 ku batur ngamuk urang. Karena pada dasarnya orang teu kembali karena harta anu diaten ku urang, diri urang lain urang padahal kan gitu. Orang syariat mah kan eta nu aing secape aing. Gitu. Kan gitu. Tah masalah urusan ayeuna dina masalah perjuangan Habib ieu para habaib khususna gitu. Eta. Kunaon ayeuna Habib Rizik ieu boga kapasitas di Nusantara khususna Indonesia ya eta geus kieu diuraykeun tadi. Gitu. Kunaon boga fasilitas di Nusantara seperti kos tadi. Pada dasarnya khususnya orang-orang kasepuhan para gaib kasepuhan itu yang merindukan Habib Rizik Syihab eta. Gitu. Ketika tidak pulang ya 2020 akhir ya ada yang mewakili manusia diam biar alam yang ikut yang bergerak. Contoh 2019 lain mengada-ngada ya pada dasarnya aya di perjalanan gitu. 2019 akhir tanggal 1 akhir lah jadi tanggal 1 Januari eta meledak cai di kulon. Nu disalahkeun mana? Penambang emas lain. Aslina lain penambang emas. Eta gitu. Teu percaya? Tanya cai na ka ditu ayeuna. Eken deh. Taneuna eken deh bisa ngomong. Gitu. Kunaon sebenarnya masalahna? Ieu cai anu ti ditu anti kulon anu budal sakitu gedena. Geus puguhnya Kang Andres mah. Kang Badru anu jadi relawana gitu nya. Da pokona mah teh ngalir ngidur intina urang berjuang geus bencana mah pokona teh usaha-usaha nu Islam maupun lain Islam tetap bantuan kan gitu nya pada sana. Cuman kan ieu mah keur nguraykeun anu katukan. Ieu cai keluar di jero gunung. Modal di jero gunung ieu. Gitu. Apakah ieu kumaha? Ya intina ieu lamun sacara teguran gitu. Teguran ti pangeran, ti Gusti Allah teguran oge jeung manusia. Cari cing bae jangan caranya mah. Itu. Di antara dua wilayah ya keluarna cai. Gunung Halimun dan Gunung Karang. Di sini. Mantakna kan aya ucap cai beleh kulon eta ngomong bagian kami nguruskeun. Apa nai urang mah kan gitu tinggal siap silakan kan gitu. Siap silakan kan gitu. Tuh. Eta mah asal tanggung sendiri we bunuh bagian jalan harta kan gitu. Nah mantap, nah kan ieu cai lain keluar tina lobang emas lain ieu lain. Lain pengalihan isu sebenarnya. Jadi cai keluar Kang Baru na jero gunung ieu teh. Wah punjal gede. Cai teh mun digambarkeun teh mah. Gitu. Punjal na jero gunung. Keur naon? Keur peringatan 2019 Habib Rizik karena hayang titah balik gitu. Alam mah gini tah balik udah orang jelema gitu. Ayeuna 2020 teu bisa balik dewa teu bisa dibalik ke dewa atuh aya ieu separo alam ya anu siap maksudna teu kabeh maksudna separo alam anu siap mewakili manusia tak siap kami yang mewakili. Ada bencana setiap istilahnya riwayat mana wae gitu, riwayat Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Lut alaihissalam, Nabi kaum Adnya gitu, kaum Ad nongko. Terus Nabi nu sajena riwayatna semua bencana itu ada sebab. KBG. Sebab dan naon? KBG. Ya sebab. Cuman ada sekatna ketika orang mukmin meninggal
ya eta mah teh sahih. Ketika orang kafir mati ya gitu modar ya tadi teh ya kan gitu. Tah iya masalah urusan mahasiswa mantapna kan diceritakan tadi teh iya nu di dia hayang dibohongan apa hayang di jujuran hayang dibere nu jujur gitu iya orang kudu ngadeng kami lah jujur kos kieu gitu gue jujur teh da iya oke nu macan akat teh enggak sarua bae gitu jadi kos gitu mantak aya nama orang ya secara pribadi saran gitu saran pribadi orang geura rakepan ti jauh orang istilahna teh ya geura deketan seperti halna Habib Rizik orang ti jauh oge nu penting orang jangan sekali-kali orang non ngahina atawa naon itu eta disebut engke orang disebut nan cara nama dosa orang teka rasa orang datang ka itu nyawa aya dosa loh ngahina waliullah po ya pada dasarnya Habib Rizik eta waliullah gitu waliullah Habib Rizik eta bisa ditanya doang layari wali ilal wali cenah cik santri uci teh kan itu lain gitu uci abdi mah cek oge cek waliullah gitu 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 hendakna bisa disebut kutubna Indonesia gitu seperti Habib Rizik Syihab tuh terus Abu Yauci terus Habib Bahar terus Habib Hanif terus Habib Nusajena Kiai Nusajena pokoknya patokana anu ngarangkai ka dieu gitu. Anu ngarakep ka dieu Habib Mahdi anu ngarapat ka dieu langsung ciri nah gitu eta perlu kurang diikuti walaupun ti jauh batur menghina silakan gitu tidak jadi masalah eta mah di bejaan urang bisina kana katengeulan urang gitu itu mending kene urang diam gitu diam 1000 bahasa ya bener teh gong cari aman gong cari aman gitu mandakan Habib Rizik ieu statusna dina Wangsit Siliwangi ieu bisa disebut budak janggotan anu memperjuangkeun amar ma'ruf nahi mungkar ieu budak janggotan kok aneh cenah Wangsit Siliwangi urusan kana Islam Prabu Siliwangi itu punya putra loh Prabu Kian Santang yang menjadi encan Prabu Walang Sungsang anu sejena kan gitu Saripah Mudaim itu Nyimas Rara Santang gitu kan kata Nyimas Saripah Mudaim gitu kan sampai ke Syekh Syarif Hidayatullah Sultan Maulana Hasanuddin terus sampai ke Bledina sampai ke Abu Yauci kan gitu Abu Yauci eta katurunan Sultan Maulana Hasanuddin katurunan Syekh Syarif Hidayatullah kadituna ka Rasulullah gitu. Kok bisa nyaho anyar kene nempo videona tuh gitu tapi gitu Gong mandakna gembor-gembor di Sunda calon pejuang paten ke Nusantara aten Indonesia kan gitu budak Angon budak Pajajaran keturunan Pajajaran Majapahit gitu seluruh kerajaan di Indonesia ieu budak Angon saya katurunan naon cenah ieu Kang Badu ieu jadi saling silang gitu maksudnya aya di Majapahit aya di Galuh aya di Pajajaran aya gitu kan ieu di Banten aya ieu jelema ieu teh gitu nya di itu aya ieu jadi kunaon ayeuna dibuka diguar secara atena gitu jadi pikeun kawaspadaan kabehan khususnya orang-orang persilatan supaya nyaho supaya waspada ke depan ke hareup ya kaharupna ieu mungkin parah gitu pokona mah cirina nyaeta ya DPR ribut gitu
Terus masalah kepemimpinan, masalah urusan kepemimpinan Jokowi ayeuna gitu nya. Wallahu alam, masalah terus teu nama. Cuman kan hayang ngabacakeun dina ieu. Orang-orang hebat eta seperti Prabu Siliwangi. Mundur soteh lain eleh perang. Tapi karena mundur, ya memang budak angon, ya memang kesatria. Gitu. Kesatria eta mundurna oge tetap satria gitu. Seperti halnya Gus Dur. Presiden Gus Dur mundur cenah ku Megawati, mundur cenah ku gara-garana ku Amin Rais. Jero nama lain pada dasarnya Presiden Gus Dur eta kapasitasnya cuma segitu. Dibere ruang waktu na Gusti Allah gitu. Masa jabatanna gitu, masa gitu. Ada aya rencana bagus eta teh Gus Dur teh sebenarnya. Rencana teh mah dangaran naik budak angon, henteu mentingkan diri pribadi ya gitu. Karena teh jeung rakyat ngahamba ka Gusti Allah, ngajalankeun cara teh mah kapemimpinan anu bener-bener gitu. Aya rencana anu bagus sampai teu selesai. Gitu. Teu selesai teu bisa nyelesaikeun Gus Dur teh. Itu rencana eta bagus gitu. Jadi teu bisa ieu, teu bisa ngalanjutkeun. Tetep pada dasarna ngaranna waliullah mah ngatenkeun kana qadarullah itu. Terus Eyang Prabu Siliwangi mundur dina ieu apakah cemen lain? Itunya. Apakah cemen cenah Prabu maksudna yang Prabu Siliwangi sieun gitu ka musuh-musuhna atau anu ngamusuhana kan gitu pada dasarna. Pada dasarna yang Prabu Siliwangi ieu mundur soteh kunya waktu wanci manehna eta mundur gitu. Pada dasarna geus beak kekawasaan manehna teh sebagai raja kan gitu aslina kan gitu. Itu pan dia kan loba ieu dina segala macam ieu dina keur waktu mundurna ieu gitu nya gitu. Jadi bicara tema bicara dina ieu na urang baca ya. Saur Eyang Prabu pokna kasadaya balad pajajaran anu parantos malundur sate acan ngahiang lalakon urang teh ngan nepi ka poe ieu. Pan ieu teh lalakon disebutna lalakon perjalanan maksudna ieu teh. Jadi perjalanan ieu teh. Perjalanan kehidupan urang, misalnya urang oge boga lalakon urang. Umur urang misalnya sampai sakean ieu lalakon kehidupan urang gitu. Anda kan dina lalakon gitu. Lalakon eta lalakon anu naon rupa anu geus ditentukeun ku Gusti Allah lalakon ngaranna kan gitu. Si hukum misalnya lempang kudu ka dieu kudu ka ditu kan tanpa sadar sebenarnya makan urang model gitu kan itu ka dieu ka ditu tanpa sadar nya jeleg aya di kampung sawah we kan gitu. Ngimpi hanteu urang. Gitu kan atuh gini pada dasarna eta lalakon itu. Nepi ieu pisan ugana sanajan dia kabehan kangaing pada Satya tapi ngaing henteu meunang mawa dia pipilueun ngilu hirupna balangsa. Prabu Siliwangi mambungeun jadi pemimpin sekirana masyarakat balangsa. Ieu makan hayang kumaha tuh lalaguannya. Hayang jadi pemimpinnya masyarakat balangsak malah dicekek nih ya. Gitu. Balangsak ngilurudin bari lapar gitu. Daria kudu marilih supaya engke jagana pikeun hirup kaharepna sangkan jembar sugih mukti bisana ngadegna deui nya nagara pajajaran. Nagara pajajaran ayeuna Indonesia. Itu. Nek naon nya Sunda Empire, Raja Agung Sejagat, Raja naon deui ya? Raja Hutan, King of the King gitu kan. Cara mah
Si Kamil dinyin kerajaan macam-macam wah. Kan bantai suku. Rencana nawai. Rencana tuh. Batalkan Mil, batalkan. Indonesia. Bahaya dah. Sandina ya dilanjut. Tapi lain pajajaran nu kiwari. Pasti pajajaran anyar diadegeuna nu ngadegna digeingkeun pasti ku obahna zaman. Dia ku obahna zaman geus puguh ieu. Kunaon nyariin kerajaan deui apa boga wangsit sorangan apa mah ieu. Ieu orang bingung kan gitu. Lajeng yang Prabu mitutur gerapari ku dari yang aing. Muarek ngahalang-halang pikeun ngaing mah sababna henteu pantes jadi raja. Mun somah lapar balangsak. Henteu pantes. Gitu. Ayeuna kan Kamil mah tegableg duit geheng nyalon. Mana hai di tukang. Aya pendukung lain. Hayang nyalon. Gitu, teu boga duit ge Kamil mah hayang nyalon. Gitu kan. Iya itu segala macam. Kan duit naon wae dipal, dipake nyalon. Kayak gitu. Iya. Akhirnya kan kadituna lain urusan utang. Itu. Nyarip. Gitu. Ente pantes jadi raja, mun somah lapar malangsak gitu. Dauhan Eyang Prabu geura ieu darengekeun nu tetep ngilu jeung aing marisah ka belah kidul. Nu hayang baralik deui kadayeun nu ditinggalkeun geura misah ka belah kaler. Dah ari nu rek nu kumaula kanu kerjaya geura misah parindah ka belah wetan. Da harita wetan Demak gitu. Kerajaan sejena ya pada dasarnya ya incu putuna incu putu Prabu Siliwangi masa urusan Cirebon kan ya Bang. Cirebon gitu malah wetan nu hawa kaharep sorangan nu mawa karep sorangan marisah ka belah kulon di mana ya Baduy teh orang Baduy tekan itu film mawa karep sorangan mah kumaha aing mah jika madut ya bener hirup aing masa katur-katur aing kan gitu nya maksudna ngartikeun ieu gitu ngartikeun nu moal karep sorangan gitu kabeh kulon darengekeun ku Daria dia anu ti belah wetan masing nyaraho areling kajayaan ngilu jeung dia turunan Daria jagana bakal marentah kadulur ka batur turunan Daria teh kan gitu nya seperti geus jelas lah ti hiji nepi ka 7 kan gitu geus puguh ya ayeuna itu tapi aya nu turunan raja anu lain kan gitu eta mah itu mengisi ieu lah gitu tapi dia sing nyaraho ari nyana kamalina pasti aya babalesna jig bae geura marisah tuturkeun ka belah wetan heug rasakeun babalesna dia anu ti belah kulon papai ku dia lacakna ki santang tah kunaon Baduy mandek di dinya posisina itu Baduy teh sabab engke turunan dia jadi panggeuing ka dulur sarta ngageuing ka batur walau alam ya namanya can bisa muka gitu ngageuing dina naonna ieu buah-buahan tadi dicaritakeun ada rahasia di dalam rahasia gitu apakah ada kitab di dalamnya tapi kan sementara ieu informasi Baduy ieu sahadatna Nabi Adam kan gitu tapi sejauh-jauh lah sahadatna Nabi Adam ku logika heula we urang karena lamun sahadatna Nabi Adam alaihi salam gitu nya sementara ajarannya masih ada posisi kitab atahan gitu kan Nabi Adam dipangkas selesai ku Nabiullah Nuh alaihi salam seluruh dunia kabeh bencana tah eta nu aya dina kapal Nabi Nuh alaihi salam 80 hiji 80 apa hiji ayo Auci 80 apa 80 hiji umatna Nabi Nuh anu dibawa kana kapal itu 8 hiji we
Itu salah eta ge. anu 80 eta Ini jadi orang. dikat selesai dunia kabeh bencana eta kabeh ku cai eta gitu kan dimulai deuna kan dina zaman Nabi Nuh alaihi salam dina eta kan nu aya ayeuna kan model orai nu aya ayeuna anjing model aya maung aya gajah cak-cak kucing ya teh bayawak eta kadinya bayawakna nyempok ka suku Buaya. gitu tah eta teh tidinya Buaya. mantak dibere ilmu ya aya ilmu ti dieu lamun urang lelempangan kaleuweung sieun hewan buas itu gitunya seperti macam orai naon itu urang tawasul kana Binu sebab orai eta pernah hiji riwayat dan cara teh mah anu nyebut kana Binu moal daekeun manehna tadi nama diajakan itu gitu nanti baduy tah terus anu ke-15 ini kan kembali dari ke awal jadi supaya kanyahoan gitu jadi ngagaing ka batur urut salembur kadulur nu sauyunan kanu ranca ge hatena kanu jero pamikiranna kanu jero istilahna atena gitu masalah urusan kebatinana masalah urusan intina ya anu ma'rifatullah ngancang atena teh gitu kajaga mun tengah peuting ti Gunung Halimun kadenge aya sora tutunggulan tah eta tandana pisan tuturunan dia disambat ku nu dek kawin di lebak kawin di lebak cawene ulah rek talangke deui sawam talaga bakalan bedah ai ieu mah sekali liwat sabenerna mah gitu geus sekali liwat gitu. Masalah intina kemunduran yang Prabu Siliwangi eta karena jiwa kesatria gitu. Jadi mundur teh lain kalah. Karena tahu dia Prabu Siliwangi eta geus waktuna undur diri lain syarat teh mah. Gitu. Presiden Soekarno dikudeta secara lahiriah. Presiden Soekarno tahu sebenarnya gitu kan. Presiden Soekarno tahu wangsit soal deui gitu. Jadi nyaho manehna waktu dimundurkeun gitu. Nek daunna mundur teh manehna wates mana kan gitu. Daunna mundur ya mun karena posisina Presiden Soekarno oge statusna waliullah gitu. Statusna waliullah gitu. Lain tuh bisa sebenarnya ngamajukeun kan gitu. Kan pada dasarna aya eueuh ridho mah ti Gusti Allah sing naon. Pan anu muncul kena nafsu merenang tah eta waliullah pane urang mah bae geus beak oge urang mah hayang terus ya kan gitu Kageunahan. gitu kageunahan gitu tah ayeuna Gus Dur almarhum Gus Dur ya gitu sarua manehna majuna memang kudu maju gitu mundurna memang kudu mundur ngeun aya cara jalan syariatna hebatna Gus Dur kunaon sana kudu supaya dipundurkeun manehna da geus beak make kolor manehna mah make baju bodas kok kolor bodas kolor belang-belang bodas teh padahal eta sebenarnya ciri manehna supaya dipundurkeun eta lah kehebatanna gitu. Pancik batur mah gara-gara make kolor padahal lain gitu. Pada dasarna pan manehna nyaho supaya dipundurkeun da geus beak posisina. Kaunikan akung teh. Ya. Saeutik deui nya. Ya saeutik deui. Tah anu jadi inti ayeuna teh permasalahan urusan negara gitu. Lamun bener silahna
mundur secara kesalahan bener secara berjiwa kesatria. Arif billah cik batur hebat kayak gitu. Tahu kemundurannya kapan? Tidak perlu di demo. Atau saya mundur misalnya gitu. Kang Baru sekian dan para masyarakat semuanya saya mundur karena bukan kalian. Bukan karena di demo oleh kalian. Cerita misalnya. Kamil teh aja katanya. Tapi saya mundur karena saya habis masa jabatan saya. Kan belum habis. Tapi masa jabatan yang secara batin. Secara dohir belum habis. Secara struktural kenegaraan itu masa transisi. Itu. Atau masa kekosongan. Ini kena serahkan ke musik beneran. Gitu, daripada terombang-ambing. Kan rek maju lah ya. Mau majunya hati. Aduh ya. Kegoeng. Tertunduk. Tak masalah ayeuna urusan wangsit Siliwangi. Disedak-sedakeun anu nyasab loba wangsit Siliwangi. Anu salah loba. Anu bener we aya. Cuman lamun hayang jadi budak angon silahkan. Budak eta hamba Allah, angon eta pamimpin. Gitu. Mimpina mimpin tutunggul jeung kalakai. Kalakai eta rakyat leutik. Tutunggul eta semacam menteri, gubernur, bupati, camat, lurah, RW, RR. Tanu dipimpin eta kurang ayeuna dibandingkeun jelema lamun ngangon sato kebo hewan embe ngangon kebo khususnya loba ngangon kebo di urang mah lebih mementingkan anu diangonna daripada nu ngangonna. Moal ayeuna nu tukang ngangon ayeuna dibawa ayeuna mawa kebona kana ujukutan. Ayo. Bener teh kan, Res? Benar. Mau harus gua punya tetangga kanan tanah. Jeung deui dina atena oge teu ridho teu ikhlas anu ngangonna oge. Gitu kan? Gitu. Oke, anu ngangon kebo mah Kamil. Alhamdulillah. Gitu. Teh analisa ti dieu bukaan wangsit Siliwangi ieu teh nyaeta pamimpin eta naon angon-angon teh pamimpin gitu. Pamimpin budak teh hamba Gusti Allah anu nurut patuh kana perintah Allah itu anu bener-bener ngajalankeun syariat Islam anu kapah itu. Nah sedangkan di dia kan babarengan kapan di dia kan pindah jeung budak angon teh pindah jeung budak janggotan. Pada dasarnya budak janggotan eta tadi teh guru-guru cara teh mah ngagabung seperti Presiden Soekarno ya contohna Presiden Soekarno ayeuna kan jeung para wali-wali Allah ngabangun negara ieu cara teh mah jeung bangsa jeung anu rakyat-rakyat leutik kabeh khususna kan di Presiden Soekarno ieu kan jeung para wali-wali Allah gitu hendakna ai nama ti balik pamimpin ieu jauh jeung wali-wali Allah karena pada dasarna patojaiyah masalah hukum jadi jadikeun ku pikiran sorangan batur nean ratu adil kadi-kadi tu atuh moal aya nu adil istilahna hukum manusia mah eta teh anu adil mah tadi teh pamimpinna oge lain istilahna ngaluarkeun hukum eta lain ku hawa nafsuna tapi ngaluarkeun hukum ku sabab anu nyiptakeunna gitu anu geus puguh aturan Islam gitu. Adil kan gitu. Jadi lain ku pamolahna sorangan pikiranna sorangan dijieun hukum ya itu bisa
neangan ratu adil cenah gitu. Wah, adil. Pangneangankeun di urang aya nu adil tah eta. Cenah hukum manusia mah. Hukum ajaran agama nu lain tah adil. Islam mah di nepi ka ngatur istilahna umat Islamna sampai ka bisa adil ka luar Islamna. Gitu. Jadi panaya dina etana oge gitu. Ketika jelema luar daripada Islam eta bager atau henteu nyieun karusakan, teu ngaganggu itu ketika ku orang Islam eta dianiaya di mun sarawakna jeung ngamusuhan Rasulullah. Mun kumaha adil mah. Kan gitu. Aya urang kafir lain. Nah. Gitu. Jadi lain dibuat-buat ya. Lain dibuat-buat masalah urusan agama kok agama Islam dijejalkan kana Wangsit Siliwangi silahkan. Kita lihat ke depan. Saha ayeuna nu boga hak berjuang dina masalah urusan Nusantara sabenerna gitu. Ya hiji secara golongan sebenarnya kulturna NU. Nahdlatul Ulama itu. Tapi lain NU anu kiwari. Gitu. Tapi NU anu geus ayeuna posisi ngajadi kos FPI. NU eta luar biasa. NU eta luar biasa dina atena ge bola dunia. Dina bacaana Nahdlatul Ulama eta teh jadi bisa jadi NU eta masa depanna polisi dunia. Askar lah mencari di Arab mah. Itu. Kung sabenerna mah gitu. NU eta. Mata kan ayeuna Syiah. Lain ku teh nyaho ayeuna Syiah geus nyieun rencana ayeuna Syiah teh di negara urang khususnya di pemerintahan geus asup ka pemerintahan ayeuna Syiah. Nyaho ti mana cenah nyaho we pokona mah. Syiah teh ayeuna keur nyieun rencana arek ngahancurkeun Islam secara senyap. Gitu. Syiah teh anu dicaci maki ku manehna khususna lolobana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq gitu. Anu dicaci maki nama pada dasarna orang keur maca Quran. Keur maca Quran. Nyaho ti mana artinya ti mana wae. Bakul ngomong. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq mah keur maca Quran di harina kemaranehana gitu. Di negara manehna di negara urang ya rek nyieun bibit kerusuhan, bibit keributan bukan ayeuna. Milu-milu ngagabung jeung sejen. Atuh silakan deh yang dihanteman kudu teu kajeuleu mah. Teu kajeuleu teh maksudna Kang Awal, Kamil, made nya. Apal ke nih orang? Endang, nu paroek. Dikira tak apa lu. Paroek. Tah eta sakitu menurut orang Daran Wangsit Siliwangi ieu gitu. Ieu mah keur benerna wae ti Gusti Allah. Keur salahna wae ti dieu diri pribadi gitu. Di diri pribadi kabodohan sim pribadi. Kunaon ya urang kudu muka Wangsit Siliwangi supaya urangnya kudu nyahokan ada dasar, nyahokan leluhur eta lain kudu dipuja-puja urang teh. Lain kudu di tapi ku urang doakeun muga-muga jalan teh mah khususnya pejuang-pejuang bangsa Indonesia silih teh harima iman Islamna. Amin. Dihampura dosa-dosana, dijangkeun di jero kuburna. Amin. Jeung di urang hayang disalametkeun dunya roh akhirat. Akhirul Wangsit namanya. Gitu. Akhirul Wangsit we. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah Wangsit Siliwangi gitu. Tegang warna mah teu kasurupan.
Itu kasurupan biasa wae, nah orang kudu kasurupan. Jin newo-newo setan ilumija. Gitu kan. Mulai lu ngobrol tuh. Ayo gerang SKB can di pareureut eta. SKB-han. SKB-han ayeuna kering deui jam 12. Saya waktu lincah dong. Pemade formasi. Jadi minjem kujang. Kurang cuy nyeduh kopi deh Tuh. Mana gelas aku? Gelasnya kopi. Kumbang udah tuh dah. Iya. Ayo kita jok deh. Jadi ini kujang ya teh. Kujang. Bersihan ini ya siram ate lagi. Den, tinggal ya deh. Kedap. Jalan candi piring. Tinggal. Oh, mun. Atas ah. Atas tuh. Amil. Den. Jadi kujang iya nya kujang khususnya kujang. Kunaon men koneng. Kujang iya. Karatan. Uci ya. Aduh, itu bisa diajak kerja sama ya. Kerjaan itu. Abdi wae. Asuy beunangan suy. Jadi hayang nyaho teh ya maksudna ieu boga analisa masalah urusan kujang. Apa ya? Sejarah. Jadi ieu teh 2018 asa bulan 3 asa bulan 4 punya perjalanan ngatenkeun kujang. Disebut kujangna Kujang Sang Hyang Naga teh awal. Kujang Sang Hyang Naga. Jadi hiji mangsa urang teh keur salat asar gitu nya, salat asar gitu. Keur salat beres salat asar gitu. Keur dikir aya muncullah hodam kujang. Hodam kujangna pas ditanya, hodam kujang itu teh hodam kujang Sang Hyang Naga, Kujang Sang Hyang Naga. Ditanya, ditalek kan gitu, benar asli Kujang Sang Hyang Naga. Terus maksud tujuanna ditanya aku urang keur naon kan gitu. Maksud tujuanna ieu Kujang Sang Hyang Naga teh harita gitu. Nyaritakeun lah bahwa manehna dipusti-pusti, bahwa manehna istilahna dianggaplah istilahna sesembahan, dianggap maena teh caratan teh mah dileuwihkeun dari bisa disejajarkeun jeung pangeran kan gitu caratan teh mah. Cuman kan orang menolak posisinya orang teh menolak karena kunaon, karena kan orang mah teu boga hak gitu nya gitu. Cuman kan aya ucapan orang pribadi gitu. Dina masalah teh omongan ka manehna lamun bener maneh Kujang Sang Hyang Naga anu bare dikirabkeun tahun 2018 ieu buktikeun. Naon coba nu kudu dibuktikeun ku maneh? Cik manehna abdi bade ngacak-ngacak. Sok mangga buktikeun lamun bener nya na teh maneh hodam Kujang Sang Hyang Naga. Kabeneran ya oge dina masalah urusan persilatan ya kan menang undangan. Geus ngalaksanakeun geladi resik oge gitu. Arek ilu kira Kujang Sang Hyang Naga ieu kan gitunya. Kabeneran. Samantos dialog eta orang persilatan pecah kabeh samantos eta. Jadi Bogor Barat eta teu aya nu turun akhirna. Allah alam masalahna naon buat gitu kan. Kan pada dasar mah obrolan tadi teh ya gitu sumberna kan gitu. Termasuk anu salah macan pun. Heeh. Campel. Heeh. Gitu. Anu turun mah kan anu di ditu teh Jasing eta mah kan Sukabumi. Gitu lain Bogor Barat manehna mah. Cara Cibata teh. Heeh. Gitu ukurnya pan ilunya gitu. Belas makar. Tadi harita teh
kumaha diacak-acak ukur barat akhirnya maksudnya orang persilatannya jadi tengah hiji kabeh mecah sampai dipaksa ya urang teh abdi teh titah ka pamoyanan kapatilasan Raden Rangga Gading ulah henteu dina malam Jumat alasan urang kieu teu bisa alasan kitu teu bisa eueuh baturna cik urang aya di Ciherang budakna cenah kitu wayahna kudu wae ka ditu ka patilasan Raden Rangga Gading uruskeun tirakat ditangkeun ku urang hajuna urang sieun ayeuna naon doang ya ka urangna kitu sieun ieu urang ku sepuh di rumah urang teh ka Ciherang eta ka Ciherang teh memang naik kanu Mang Wawan kanu guru silat Al Mustajabah ngeun anu katinggalan teh saukur si Abil doang eta nu katinggalan teh gitu manehna dinu nyaho ka ditu eta ka ditu teh kebenaran man gitu kan disebut pada dasarna urang kan kebenaran tapi kan munggu Allah lain teh aya nu kebenaran kami oge ngobrol-ngobrol jeung si Abil da mahena daun katinggalan sorangan culak cileuk we mun carana teh mah gitu aja nama diajakan ka ditu jarah ka patilasan Rangga Gading ka itu terus jeung manehna nya eta teh di perjalanan kene aya kanehan urang meuli pecel ayam di perjalanannya anehna naon ainu nu urang sapiring gede sanguna eta mah harita sampai dipoto segala gitu kan baru ainu manehna si Abil sapiring leutik maksudna sanguna saletik gitu ku dipoto segala Bil sing bener maneh digitukeun ayeuna ngatenkeun sangu mun loba kieu cenah Abil manten temesen cenah gitu Abil meuneuh nu nita teu cenah gitu pada dasarna urang mah kan sok mesen doang teu ngomong urang are maksudna minta 2 porsi gitu teu gitu teu ngomong eta kuat aneh kuat sanguna loba gitu nya sangu nu urang loba nu si Abil saeutik aduh eta datang ka ditu ka patilasan Rangga Gading teh lanjut perjalanan urang aditu terus eta di ditu teh asup urang salaman ke kuncen itu ditugaskeun asalna si Abil teh macan naon nya poho deui ai urang mah ditugaskeun titah di talar waqiah 7 balik didinya beres tawasul teh maca waqiah 7 balik beres beres maca waqiah 7 balik ai horeng gitu kan di patilasan eta teh anu arek dikirabkeun gitu keur posisi malam Jumat eta anu arek dikirabkeun pusaka kabeh aya di dinya urang mah teh nyaho gitu kabeh di dinya babaktina horeng gitu keur malam Jumat teh posisina nungguan urang lila eta ge gitu udah 7 baliknya gitu macam waqiah pas urang beres langsung eta mah kuat karungan digotong eta mah ti samurai nepi ka samurai es lah kira-kira ti kujang segede curug buah-buah nepi ka segede tengah kalapa buah lah gitu ieu mah kan ngabohongna we kudu aya ngabohongan gitu batu cincin dimulai batu cincin segala macam pusaka eta digotong eta mah kana kapatilasan berak eta urang saeutik deui anggeus aya nu ngamuk di dinya kasepuhan posisi kadenge sudah kana ceuli gitu gitu aya nu ngamuk saeutik deui urang rek beres tah urang teh lila beres urang geus urang kulantang kulinting geus beres mah gitu balik gitu kan geus ieu kan gitu ya kulantang kulinting we di mana di luar di dinya posisi dina tempat etanya gitu aya lila diuk urang di dinya aya diuk teu lila aya nu uluk salam gitu ditanya ku urang uluk salam ti mana kan gitu padahal tina hodam pusaka ieu hodam pusaka kabeh lain tina eta mewakili manehna gitu cara nama raja hodam pusaka eta mewakili kabeh gitu na pusaka anu sakitu lobana ngobrol kalau tema ieu kami kumaha caritana kami kumaha maksudna kan urang kan bingung kan ya ieu kami pan puguh nyaho mun rek dikirabkeun tuh disempur
ya kami kumaha berangkat pa ulah ulah ka dieu kan gitu kan urang mah teh nyaho naon nyekel pusaka hanteu hanteu kan gitu kan tetap kami minta izin kumaha ge gitu. Orang bingung ya harus minta izin gitu ya ayo orang kan syukur sakieu nanya nah kumaha yang Prabu Siliwangi gitu ngijinan teu henteu ngijinan cenah gitu sarua ilun ieu henteu gitu kan gitu berarti kami teh jadi berangkat ulah jadi berangkat wayahna ulah daek diberangkat geus we sakitu wae kituan nampungan gitu eta kontak langsung ka Cisungsang tina peuting harita keneh Kang Badru tina peuting harita keneh Cisungsang arek hadir langsung meunang nyelamat eta mah Cisungsang langsung ngabatalkeun peuting harita Cisungsang eta moal datang hadir ka Bogor dina jam eta keneh gitu dina keputusan eta aneh eta urang nelponan teh gitu halo kan ngaranna di itu Bau Usep halo Bau Usep cik urang teh gitu wayana ulah ada menang ilapat langsung itu di itu teh goreng cenah kitu ulah moal hadir gitu eta samantos urang gitu samantos urang moal hadir jeung nahan ulah hadir langsung Cisungsang memutuskan moal hadir gitu karena posisina goreng telepon langsung ka panglimana nu ti Bogor gitu watopan wayahna moal hadir di Cisungsang goreng gitu keanehan gitu nah ketika istilahna kurang kan tetap kurang pan jelema penasaran sarua urang gen datang gitu kan bisa dikirakeun pah henteu sih sebenarnya kan gitu eta gitu ya urang ngomong bohong pah henteu kan gitu ternyata isukna langsung datang ka kuncena embung dikirakeun eta kan nyekel kujangna eta langsung datang zaman si kujang eta teh kujang Sang Hyang Naga mung dikirapkeun jadi akhirna acara eta sempur ente kirap jadi kirapkeun gitu kujang Sang Hyang Naga mah malahan kuncena tadi narek maksa diserang akhirna ku ormas ku BBRP gitunya diserang ku ormas PBRP kuno nyalah misalnya nama Sunda naon deh sudah empire cara ya ada sudah empire gitu Sunda Wani eta ku khusus nama ku BBRP lah gitu masalah kujang gitu katakan sampai ke akhir cerita eta kan beres akhir cerita kan gitu jadi Prabu Siliwangi mah cara Athena gitu moal hadir kan gitu eta teh kurang didohirkeun gitu kan sampai dasarna kan urang meureunan urang ilu dina masalah arek ngaramekeun oge tadina aju anu boga acarana sebagai istilahna atuh itu nu pelaksanana itu pan babaturan oge kan gitu ditanyaan kurang secara dohir mainna bener terus gitu jadi cara cik manehna kuatun aya angin hidung jeung segala macam gitu arek nyapu manehna kuat carita manehna lagi sabu-sabu sabodo teuing jadi berarti salah ya ancaman di dalam dipaksa gitu tah dina kujang ieu teh mana kan tadi ditanya gitu maksudnya iya teh kujang kernaon kan gitu pakai ngeurut bawang teu neurak pakai nuar cau teu neurak aju ai nu jerosona meureunna nangis puguh gitu insyaallah eta mah gitu jajal mah ieu bisa jadi ya kujang teh pada sinapan orang akhirnya alakon beres itunya itu ini kan orang bertanya-tanya kujang teh naon sih sebenarnya gitu. Nanya ka dieu kukuh kana janji nanya ka dieu kukuh kana janji patokana ya tadi teh janji kasa nyaho kan gitu patokana teh nyaho patokana teh nyaho tak kunaon abdi teh istilahna posisinya dibere wangsit Siliwangi ku baturan ieu sang geus nguruskeun ieu gitu wangsit ieu teh gitu meskipun fotokopi ya tadi teh urang mah teu bangga da ku asli misalnya dina daun lontar teu bangga gitu jeung naon gitu urang
Akhirnya kan kurang ditanya secara batin naon sih sebenarnya pujang teh aslina kan gitu. Namun secara namun tadi yang dijelaskannya gitu pakai ngadek itu nerak atau kumaha tuh. Pada dasarnya gitu analisa ti dia gitu nya. Ieu teh posisi kujang teh sabenerna kieu. Gitu. Posisi kujang teh. Da ieu menang izinnya gitu dibuka nama. Pana ikeur ieu mah can menang dibuka, ulaheun waka gitu posisina. Itu. Ting bisi kiamat manten mentenya urang. Orang tadi bukan Jadi ya mah ting kaharting kabehan ting itu terserah kan itu kan masalahna gitu kan. Kujang ieu kukuh kana janji. Ieu teh secara batin karena ieu posisina ngalalakon harita geus kudu dijalanin ngalalakonna akhirna dibere. Identitas urang Pajajaran khususna urang Kasundaan identitasna teh eta kujang. Rahasia benerna rahasia besar tina kujang. Kujang eta kukuh kana janji ka saha wan ieu kan masalahna. Anu bisa ngudarkeun masalah janji tadi teh ya santri uci. Ngudarkeun masalah janji. Apakah orang pernah janji? Ya nah coba. Asyhadu alla ilaha illallah Heeh. wa asyhadu anna Nah, coba janjina. eta teu aya Di mana eta janjina? pernah jadi Di mana? Kawal. atau ketika orang lain Lain. meureun Apakah orang pernah janji gitu ya kalau orang? Kurang bisa disebut orang pembohong sebenarnya. Pembohong. Ya. Ya, santri uci ya. Bisa loba orang pembohong. Jawab ditanya iya murid bisa mulai kartis. Kang Bando, apakah orang pernah? Apakah orang tepat? Memang sunatan pernah janji? Karena nyiptakan orang. Lu Mas Antren hebat tuh. Tulis 5 tahun di mana? Di mana? Di Jeruk mana? Di Cirebon Indung. Jeruk ya. Sama me lain bisa. Berarti di alam. Oh, di alam. No, ya. dalam kandungan Dalam mana? Dalam rahim. anu sameme di Tawil Mahfuz. Alam barja. Iya. Jadi bener cik ke Andres ya. Urang ieu sampai digumelarkeun ke alam dunia urang pernah janji. Ibadah urang calon taat. Alas tu rabbika urang calon macarana urang siap ngajarin ibadah naon rupaan diaturkeun ku Gusti Allah itu kan gitu segala macam. Naon rupaan diparentahkeun ku Gusti Allah eta. Dina alam mana? Alam ruhnya. Uci kumaha sih? Ente nyambung kieu ya, aduh. Santri teh ngebleng ya. Arif. Jadi kan ada kelomor. Kan orang pernah janji di alam ruh. Oh, bener tuh orang pernah janji di alam ruh. Uci mah bisa ngajelaskeun teh. Bener teh, Ci? Kecil satu ya, kerja mah. Guru pan mah urang keur ngaguar ilmu. Bagi-bagi. Mumpung orang di dia gini. Jadi orang teh pernah janji gitu nyata di mana janjinya orang di alam ruh janjinya naon orang atau rek ngalaksanakeun perintah Allah ngajauhan larangan gitu jadi ngalaksanakeun perintah Islam Rasulullah gitu ya khususnya para nabi-nabi Allah kan gitu orang pernah janji tapi orang ketika dikeluarkan dina alam rahim ditiupkeun heula urang kana alam rahim dina alam rahim urang di kana alam dunia gitu kan
tah urang janji ieu kujang teh kukuh kana janji urang teh kudu kekuh pageh kana janji urang baheula gitu maksudna kujang teh kana janji urang baheula terus ieu sabenerna aya lapadan eueuh sok geura Ci Aya. lapad naon ieu La ilaha illallah. Iya non sujud. Lambang. Suara sujud. Kopi teh lah. pembukaan bismillah eta aya bara pembukaan Ci Dingin. pan aya alif aya nu alifan oge kan aya bismillahirrahmanirrahim aya bismillahirrahmanirrahim jadi hamzah aya di dieu mana baraha urang teh nyaho ucin nya Ngelek. hah pan pembukaan bismillah eta alif nu teu hiji alif anu bismillah anu asli mah kan hamzah di dieu hamzah kan teu kurang dikadiekeun alifna hamzah eta gaganti alif teh eta gaganti hamzah henteu dieu jadi mantakna henteu sampurna cik santri mah cik santri mah gitu cik santri yang di Cimande jadi nyin huruf ba eta kudu luhur gitu tah cenah ya gitu cik manehna kudu luhur kudu panjang cenah alifna jadi lamun teu panjang cenah teu sampurna bismillahna pada dasarna kadieu teh ka ditu teu sababna aya saya ingat mah pokona aya dua heula we sementara lah di dieu teh lamun di dieu eueuh di dieu aya hamzah aya bismillahirrahmanirrahim aya bismillahirrahmanirrahim cing manehna itu tadi kujang ieu di dieuna ba ieu mah hasil perjalanan terserah tangkap teh nama gitu ieu ba ieu sin ieu titikna titik ba ieu mim ya ieu mim ieu mim ieu mim lain mengada-ngada ya mah lain mengada-ngada ieu mim melengung ya hah Oke. al-jalalah bener itu cekal ke dia kadiekeun bismillahirrahmanirrahim di dia pan tadi teh uci pasti nyaho hate jelema eta aya dina rahman-rahim teh insyaallah bener teh eta gitu Berarti mangpatna teh. kujang teh sambungan sanyaho ieu perjalanan ieu kos kitu di bejaanna kok bisa kan gitu kan urang cina eta teh mantakan ayat bismillahirrahmanirrahim teh ayat bismillahirrahmanirrahim eta di mana kan kurang kan di ieu kan gitu kan di mana kok bisa tercipta kujang kan gitu kan samemehna eta kan tadi teh si kurang kan urang tetap bertanya kan bicara teman dialog bicara ieu gitu pan samemehna eta mana can asup Islam gitu kan can asup mun ayeuna masalah urusan lapad Arab gitu di mana kan maksudnya ternyata dijawab eta teh daai bismillahirrahmanirrahim mah lain ka Rasulullah ka Nabiullah Sulaiman alaihissalam itu waktu kernyuratan Ratu Bilqis gitu. Bener teh Auci nya sok gitu tuh sok baperan gitu Malu-malu kucing. jadi bismillahirrahmanirrahim eta jadi sama member Rasul saat Rasulullah lagi geus aya diturunkeun nya eta dalam tema ka Nabiullah Sulaiman alaihissalam anu dipake gitu dipake ku Nabiullah Sulaiman alaihissalam pakai nyuratan Ratu Bilqis anu disebut cik batur Ratu Pantai Selatan eta Ratu Bilqis anu ayeuna gambarna aya di ditu Borobudur eta gambar Ratu Bilqis
mantap Presiden Soekarno disebut putri Pulau Dewata karena turunan raja baheula katurunan Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Itu. Nah, tadi itu di timur jeung di timur tengah kan eta gitu kerajaan Nabi Sulaiman. Atuh wallahu alam kan sejarah nama gitu kan. Gitu. Nu jelas lain kerajaan Nabiullah Sulaiman kan eta itu mah gitu kan. Pan loba nan cara disebutna kawal. Itu teh Borobudur teh disebutna kerajaan Nabi Sulaiman ya kan? Lain. Eta mah kerajaan Ratu Bilqis. Gitu. Itu eta masalah kujang. Jadi intisarina orang sebenarnya boga janji. Itu kan aslina gitu. Mantak guys, koneng. Jadi asli nama kan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi orang teu kudu moal kujang lamun geus nyawa kadinya. Sebab kujang eta aya dina hate urang masing-masing. Ayeuna jero awak urang masing-masing. Lamun urang bener-bener nerapkeun kujangna gitu, insyaallah urang salamet dunia jeung akhirat. Kan itu sebenarnya ku kada janji. Gitu. Gitu, eta perjalanan terus gitu, matangna kabuka, eta kujang terus gitu, tanya itu saja. Da eta mah sesuai fakta-fakta, bukti-bukti perjalanan eta tetap disaring diakurkeun gitu. Eta. Jadi meunang teh lain istilahna urang komunikasi hadir jin anu gitu lain. Hasil lampah. Gitu. Nyawana mah gitu. Terus gitu. Nah, gitu. Jadi intinya mah orang secara ujung nama wallahu alam bisa apa dan gitu beneran syukur Allah nu nyaho gitu segala ada nama ini mah kan keur nyaritakeun perjalanan gitu. Beres kabeh ya.